Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dzurriyyatihi kama shallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dzurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa ba'du fa inna khairal hadits kitabullah wa khairal hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Hadirin hadirin pangasa kuliah subuh rahimani wa rahimakumullah. Dina kuliah subuh anu ayeuna judulna adalah rukun siam, rukun sahur. Sapada uraykeun tentang syaratus siam, syurutus sihhati siam, syarat-syarat sah saum ayana masuk kana rukun siam, rukun saum. Al-imsak anil muftirat min tulu'il fajri ila maghrib. Bahwa rukun saum adalah al-imsak. Al-imsak menahan diri anil muftirat tina hal-hal anu matak ngabatalkeun kana saum min tulu'il fajri ila maghrib, dimulai terbit fajar sampai ke surut terbenam. Janten rukun saum teh adalah imsak gitu. Hiji rukun saum adalah al-imsak ngan bedah dina al-imsak eta gitu. Seueur macamna hartosna hal-hal anu matak ngabatalkeun kana saum. Menahan diri dina hal-hal anu matak ngabatalkeun kana saum. Dalilna adalah dauhan Allah Subhanahu wa taala surat Al-Baqarah ayat ke-187. Fal'ana basyiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad minal khaytil aswad minal fajri summa atimus siyama ilal lail. Fal'ana maka ayeuna mah basyiruhunna pek aranjeun mubasarah berhubungan badan jeung istri-istri aranjeun wabtagu ma kataballahu lakum jeung tangan ku aranjeun perkara anu geus ditetepkeun ku Allah keur aranjeun wa kulu washrabu jeung pek aranjeun taruang washrabu jeung silahkan aranjeun minum nepi ka iraha eta teh dipersilahkan teh hatta yatabayyana lahumul khaytul abyad minal khaytil aswad, sehingga jelas-jelas nampak keur aranjeun al khaytul abyad benang putih minal khaytil aswad tina benang hitam. Manu dimaksud tampak benang putih tina benang hitam teh minal fajri nyaeta jelas-jelas parantos terbit fajar. Batasan nepi ka terbit fajar silahkan anjeun bersetubuh jeung istri aranjeun, silahkan aranjeun taruang leueut sampai ka iraha dipersilahkan teh sampai ka terbit fajar, sampai ka jelas-jelas benang putih tina benang hitam yakni sampai terbit fajar. Talamun geus terbit fajar masuk maati musyama ilal lail. Tuluy aranjeun kudu nyampurnakeun kana saum ilal lail sampai ka malam hari, maksana sampai ka terbenam matahari. Tah tidinya diambil bahwa rukun saum adalah al-imsak, yakni menahan diri minal muftirat tina hal-hal anu matak ngabatalkeun kana saum dimulai sejak terbit fajar sampai terbenam matahari. Selanjutnya qadabah Allah Ta'ala hadil jumlah minal muftirat layalis siyam. Sungguh Allah Subhanahu wa Ta'ala parantos ngengingkeun hadil jumlah minal muftirat kana
kumpulan hal-hal anu mata kabatalkeun kana saum yakni makan minum oge jima layalis siam di malam hari di bulan Ramadan. Suma amaro bil imsak anha tuluy diparentah keun imsak manahan diri tina hal-hal eta fin nahar di beurang. Padahal ala anna haqiqata saum wa qiwamahu wa al imsak. Maka di dia nuduhkeun saestuna hakikat esensi tina saum wa qiwamahu sareng nilaina tina saum wal imsak adalah menahan diri. Taeta imsak menahan diri janten rukun saum. Salajengna sunanus saum wa adabuhu pasunatan sareng adab-adaban saum. Pertama adalah as-sahur, makan sahur. Kata binti Anas bin Malik radhiyallahu an, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tasahharu fa inna fis suhuri barakatan. Hadis riwayat Bukhari Muslim. Tasahharu aranjeun kudu makan sahur, fa inna fis suhuri barakatan. Karena saestuna dinamakan sahur tersebut barokatan terdapat berkah. Anu parantos bahwa berkah definisina az-ziyadatu fil khair. Az-ziyadatu fil khair bertambah-tambah dina kebaikan. Tah dina makan sahur didinya terdapat berkah, dapat menimbulkan efek positif. Wan Amr bin Al-As kata piti Amr bin Al-As qala nyarios Amr bin Al-As qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda paslu ma baina siyamina wa siyamu ahlil kitab akalatus sahur akhrajahu Muslim wa Abu Daud wa Tirmidzi wa Nasa'i. Saur salam bahwa anu ngabedakeun janten pembeda antawis saum urang jeung saumna ahlul kitab. Anu janten pembeda saumna urang jeung saumna ahlul kitab. Saha ahlul kitab teh? Ari ahlul kitab teh Yahudi jeung Nasrani. Sanes ahlul kitab ahli maca kitab. Ahlul kitab teh Yahudi jeung Nasrani. Tah anu ngabedakeun antawis saum urang jeung saumna ahlul kitab yakni Yahudi jeung Nasrani adalah akalatus sahur. Nyaeta makan sahur pembedaan teh. Hartosna ari ahlul kitab mah tara aya istilah asa makan sahur gitu. Janten anu pembedaan teh adalah ayana kegiatan makan sahur sehingga makan sahur tersebut masukna kana pasunatan sahur. Selanjutnya bahwa makan sahur tersebut hari kanyatana makieu wa yatahaqqaq as-sahur walau bijur'ati ma'in. Jeung bisa terrealisasi eta makan sahur disebat termasuk geus ngalaksanakeun pasunatan makan sahur walau bijur'ati ma'in, sok sanajan ngan sakadar usargot cai gitu. Jadi teu sulit pelaksana mah hoream-hoream teuing mah sok sanajan usaragot cai oge geus kaasup kana makan sahur gitu. Dina minimalna bisi teu burun gitu. Fan Abdullah bin Amr kata binti Abdullah bin Amr ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda tasahharu walau bi jur'ati ma'in akhrajahu Ibnu Hibban. Hadis ditahrif Ibnu Hibban bahwa Rasulullah tasahharu kudu malakan sahur aranjeun kabeh walau bijur'ati ma'in, sok sanajan ngan kurku sargot cai gitu. Walau ja'ala fi sahur tamaron fahuwa afdal, lamun teh mah ngajadikeun dina makanan sahur tersebut tamaron aya korma gitu. Atos aya korma antah dina sahur teh fahuwa afdal, maka itu adalah lebih utama. Janten afdaliyahna dina makan sahur teh aya menyantap kurma anu di eta teh hitungan teh ganjil teh gitu. Misalna 3 butir, 7 butir, 9 butir sekarang saterasna gitu.
tak itu al-lumpatna kana afdaliyah. Mana dasarna bahwa afdal dina makan sahur terdapat kurma li hadis Abu Hurairah, karena hadis Abu Hurairah anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam qala, bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, nikmas suhuril mu'mini at-tamar, akhrajahu Abu Daud wa Ibnu Hibban. Hadis dikeluarkan ku Abu Daud sareng Ibnu Hibban. Saudara salam, nikmat suhuril mukmin, sebaik-baikna makanan sahur seorang mukmin at-tamar adalah korma. Tah janten korma teh afdaliyahna utamina aya dina makanan sahur sareng aya dina menu berbuka puasa. Eta pasunatan babetna, bahkan termasuk karena keutamaan sahur. Kaduana diantawis pasunatan saum adalah takhirus sahur, ngakhirkeun kana makan sahur. Pertama mah kegiatan makan sahur itu sendiri, kaduana pasunatan saum teh adalah ngakhirkeun makan sahur. Sabalikna ketina berbuka, lamun berbuka mah disegerakan, lamun sahur mah diakhirkeun. Li hadis si Anas an Zaid bin Sabit radhiyallahu anhu qala, karena hadis Anas kata piti Zaid bin Sabit radhiyallahu anhu qala, nyarios Zaid bin Sabit, tasaharna ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abdi sadaya saur Zaid bin Sabit makan sahur sasarangan sareng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Summa qama ila salat, kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melaksanakan sholat. Beres makan sahur teh teras sholat. Kultu maka nyarios kuring saur Anas bin Malik ka Zaid bin Sabit naroskeun kam bainal adzan was sahur, gitu. Kam bainal adzan was sahur, kira-kira jarak antawis selesai makan sahur Nabi sareng adzan subuh, gitu. Anu diteraskeun kana salat ya Rasul, gitu. Sabaraha lami waqtasna, gitu. Qala maka ngawalar Zaid bin Sabit qadra khamsina ayatan, saukuran 50 ayat. Saukuran maos Al-Qur'an mah khamsina ayatan 50 ayat jarak teh. Ieu nunjukkeun antawis beresna makan sahur Nabi sallallahu sesarangan sareng Zaid bin Sabit sareng adzan subuh teh hanya 50 ayat. Lamun jarak waktuna teh dah ieu nunjukkeun janten dalil makan sahur teh sunahna sareng adabna adalah diakhirkeun sabalikna tina berbuka, gitu. Janten utami lamun makan sahur disegerakan jam 12 malam makan sahur teh, gitu. Atau Nabi jam 1, gitu. Jam 2. Tah Rasulullah SAW diana setelah selesai makan sahur keadaan subuh teh saukuran maca Quran 50 ayat, dan tentu tapi untuk jam 12 malam, tapi betul-betul di akhir termasuk karena pasunatan sareng adab sahur ngakhirkeun makan sahur. Wa Unaisah binti Hubeb qalat, kata binti Unaisah binti Hubeb qalat nyarios Unaisah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu, idza adzana ibnu ummi maktum fakulu wasrabu, di mana-mana adzan ibnu ummi maktum. Ibnu ummi maktum teh peryogi diketahui eta teh sahabat Rasulullah sallallahu anu matana buta, gitu. Dan ningali luarana eta teh diberi tugas ku Nabi sallallahu tukang adzan awal, gitu. Sebab di zaman Rasul adzan teh 2 kali, aya adzan awal aya adzan subuh, gitu. Anu fungsina adzan awal teh ngageingkeun, gitu. Tah petugas adzan awal mah Ibnu Ummi Maktum. Tah sehingga di mana-mana adzan Ibnu Ummi Maktum fakulu wasrabu, gitu. Maka fakulu wasrabu, maka silahkan saur Rasul fakulu wasrabu. Ulah kaganggu sok masih marakan marinum, keur makan minum ngetuluykeun we ulah kaganggu ku adzan Ibnu Ummi Maktum da eta mah adzan awal lain adzan subuh.
Tapi wa idza adzana Bilal fala taqulu wa la tasrabu. Jeung di mana-mana Bilal adzan mah kade fala taqulu wa la tasrabu, heup aranjeun ulah tuang leut. Itu saur Nabi gitu. Di mana-mana itu maktum silahkan aranjeun makan minum, tapi di mana-mana nguping adzan Bilal mah aranjeun ulah makan ulah minum, atasna kudu mulai al-imsak nahan diri. Daya hari Bilal mah petugas adzan subuh, hari Ibnu Maktum petugas adzan awal. Tah sehingga fa in kanat al-wahidatu minnah saur Unaisah binti Ubab. Fa in kanat al-wahidatu minnah, maka lamun bukti salah seorang di antara kami la yaqwa 'alaiha syai'un min suhuriha, sungguh masih keneh tersisa satu makanan tina makanan sahurna, patahulu li Bilalin dina sok nyarita ka Bilal, amhil keheula cenah Bilal ulah wakadan hatta prugo min suhuri, sehingga kuring beres tina makan sahur kuring, dan nunjukkeun anu janten patokan teh adzan subuhna Bilal. Isnaduhu sahih akhrajahu bihadzal lafzi an-Nasai wa Ahmad wa Hibban. Sanad ieu hadis sahih dikaluarkeun secara bihadzal lafzi netepan ieu lafaz an-Nasai, Imam Ahmad sareng Ibnu Hibban gitu. Salajengna idza sami'a adzanal fajri wa ta'amahu aw syarabahu fi yadihi, ya sebuah catatan gitu. Idza sami'a adzanal fajri, di mana-mana nguping kana adzan subuh, wa ta'amahu wa syarabahu fi yadihi, sedengkeun makanan dan minumna geus kagok aya dina leungeun, keur ngahuap ya, keur ngalakik minum kagok, falahu an yutimma akalatu aw syarabatu, maka silahkan rengsekeun eta makan eta minum ari keur kagok mah sakarajan nguping adzan subuh teu kudu diurah geus we kitu nya. Mana dasarna eta hukum li hadis Abi Hurairah qala, karena hadis Abu Hurairah qala nyarios Abu Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza sami'a ahadukum an-nidah, di mana-mana salah seorang aranjeun nguping kana adzan subuh, wal inau ala yadih, sareng tanggung wadah ala yadih, masih ala yadih di tanganna gitu. Wa bacana makanan aya di tanganna, mun sangu keur diuapkeun, mun cai keur dilekik, fala yadau hatta yuqda hajatahu minhu, maka teu kudu dituna hatta yuqda hajatahu minhu, sehingga beres dina pangabutuhna gitu nya. Atasan teu kudu diurahkeun, lamun keur ngaleut lamun sangu teu kudu diudahkeun tapi bereskeun, dan tidak usah menambah lagi lah gitu nya etikana. Sahih akhrajahu Abu Daud wal Hakim, ia hadis salah hadis sahih ditahrif Abu Daud sareng Al Hakim. Wandur sahihul jami, lihatlah wandur sahihul jami, lihatlah kitab as-sahihul jami halaman 607 gitu. Taeta diantawis pasunatan sareng adab-adaban sahur, anu pertama adalah makan sahur, anu kaduana ngakhirkeun makan sahur, anu mana bahwa anu pertama tadi mengenai rukun saum hiji yakni al-imsak, menahan diri kena hal-hal anu matak ngabatalkeun saum, dimulai sejak terbit fajar sampai terbenamna matahari. Rubina musyakarata sakapi hatur, mudah-mudahan aya manfaatna. Itu doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.